para masyarakat, guru-guru saya, alhamdulillah hadir masih memimpin kita. Doakan kiai kita, anjingan kita, masyarakat kita panjang umur sehat walafiat. Khusus kita majlis kiai Syekh Buar dan saya banggakan semuanya yang hadir sama. Sebelum kita lanjut kepada marhaban syukur, mari kita bersama-sama panjatkan puja syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan lafaz alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada khalifah alam baginda Nabi Muhammad SAW dengan lambung Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Habib sejenak atau sepintas tentang Sahib al-Mawlid Simtuduror, yaitu karangan As-Sayyid Al-Habib Al-Imam Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, yang bapaknya namanya Al-Imam Muhammad bin Husain bin Abdullah Al-Habsyi, ibunya adalah Syarifah Alawiyah bin Husain bin Muhammad Al-Habsyi Al-Ja'far. Al-Imam Ali menganjurkan kepada kabihan untuk menghafal Simtuduror walau satu maqalah. Simtuduror walaupun satu maqalah untuk bekal menghadap Rasulullah SAW. Mana satu maqalah yang kita baca, alhamdulillahil qawli sultan al-wadi'ul anhu ila akhir ayat. Yang kedua, kata Imam Ali bin Muhammad Al-Habsyi Sahib al-Mawlid yang ada di kota Sibut Khawrat Maut, dulu ada orang yang soleh melihat Rasulullah SAW secara yaqdah lagi membaca Maulid Simtuduror, dibuka lembar satu persatu sambil membacanya. Saking cintanya Rasulullah SAW kepada Maulid Simtuduror. Simtuduror yang digarap oleh cucunya sendiri, maksudnya cucu baginda Rasulullah SAW, yaitu Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain bin Abdul Al-Habsyi. Kata Imam Ali, pengarang Simtuduror
Barang siapa yang membaca Maulid Simtuduror setiap malam Senin atau malam Jumat, maka kelak dikala sakaratil maut Nabi Muhammad sendiri yang membaca syahadatnya di hadapan sang pembaca. Jadi karena kayak gini kita ini. Jadi sekali lagi, barang siapa yang membaca mengistiqomahkan Simtuduror setiap malam Senin atau malam Jumat, maka mungkin menuju sakaratil maut yang memimpin syahadatnya langsung Rasulullah SAW. Karena gambarannya di mana orang menuju sakaratil maut diganggu ku setan, aya marupakeun bapakna ayu milu ka Yahudi, aya milu marupakeun ibunya ayu ikut agama kami Nasrani. Beberapa manusia mengganggu supaya matinya sulh khotimah. Sedangkan dalam penjelasan dikala Rasulullah keluar rumah itu 70.000 setan lari terbirit-birit takut kepada Rasulullah SAW. Apalagi dikala kita sakaratil maut yang langsung mawagahan syahadatna kanjeng Rasulullah SAW. Dikala kita istiqomah membaca Simtuduror di malam Senin atau di malam Jumat, alhamdulillah sudah kami amalkan. Yang kedua, barang siapa yang ingin kepahaman ilmu, maksudnya ilmu agama, hendaknya dia membaca Simtuduror dan langsung menulisnya, membaca dan langsung menulisnya. Ini gambaran. Karena ini sebagian yang rajin nulis langsung dipindahkan satu buku rajin kita tulis. Karena ada penjelasannya. Barang siapa yang menulis dipindahkan kepada buku, maka dia akan diberikan kepahaman ilmu yang belum dipahami. Kalau bahasa santri ilmu laduni. Yang selanjutnya, barang siapa yang membaca dan menghafal Simtuduror akan diberi sir rahasia langsung melihat Rasulullah SAW. Ya dan wamanaman, baik secara jaga atau dalam mimpi, dalam tidur. Bu, Bapak, hadirin semuanya, hampura palura lagi menjelaskan sebelum kita baca supaya tahu. Jadi barang siapa yang menulis Simtuduror dipindahkan ke buku langsung dibacanya akan diberikan sir langsung melihat Rasulullah baik secara jaga maupun secara dalam mimpi. Musibah terbesar itu abalurah dan tsunami. Musibah besar itu bukan longsor yang tertimbun dengan tanah. Musibah terbesar itu sanes wae banjir bandang sampai desa terbawa, bukan. Musibah yang terbesar adalah sampai hari ini kita belum bermimpi bertemu Rasulullah SAW. Karena celaka manusia nanti di akhirat yang tidak bisa memandang wajah Rasulullah, berarti cilaka satu. Nah ini kita harapkan untuk pembacaan Simtuduror setiap malam Senin dan malam Jumat, bahkan sebulan Maulid Kul Amalurah kita baca bersama. Dan malam ini dipindah di majelisnya Kiai di sini. Supaya apa? Supaya kita semua dapat berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekaligus dapat syafaat beliau Rasulullah SAW. Hidup sebentar, satu hidup sakit. Yang lama nanti setelah mati. Yang didudukan arah mahsyar, tahulah para pesuka bahas tentang arah mahsyar. Aring-arang mahsyar eta palataran bumi rata, panasna wakos harita, panon boek 7 hasta.
7 hasta itu ada yang menyebutkan fadlul mail 1 kilo perjalanan dari Banjarsari sampai Regasi ya, 1 kilo itu panggung Irigasi kali. Ada yang menyebutkan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu mail itu ditafsirkan kepada panyolek sifat kan pendek alhamdulillah ya pendek orang kuat sekedar panyolek sifat lah ayeuna bae orang kuat di langit berapa di langit kaopat panasna jubilah balik urang sakieu masih cara manusia engke di arah asal dari mulai umat Nabi Adam sampai umat baginda Rasulullah SAW disatukan dalam satu tempat walaupun lega tempatnya tapi lebih loba jalurnya. Maka mungkin di arah mahsyar jeli nincak kana tak batu kahandapna jalma tak seribu urang ditincak ku suku batu ieu tina tak kaluhur suku batu kalau 1000 suku jadi pakincak-kincak panon poe deket pastilah akan keluar keringat. Maka baginda Nabi menjelaskan waktu sarita ingin aya nu kesan sama memuncang aya nu sama turun aya nu sama bujal aya nu sama dada aya nu sama tarang bahkan laput kaluhurna 7 hari urang ayeuna geus teudeung di Torah Nurada DX itu mah enggak palukan enggak sedengkeun ke di arah mahsyar sanesakeun jeung teu aya pae sadulur ayeuna lamun jalma tika pasti pae di arah mahsyar teu aya pae ka teuing urus esan sabaraha tahun kan haji menjelaskan 50.000 tahun berarti 50.000 teu aya nu bisa nyalametkeun mungkin di arah mahsyar kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakin kita mengharap dengan bacaan syukur mungkin di mana-mana berkumpul manusia selama 50.000 tahun dina kapankeun dina kakeun dina ka nanti disebutna dina kanyeringa laput teh akan seueur. Setelah 50.000 tahun para wali Allah, para syuhada Allah, para ulama Allah, para jelmi-jelmi itu soleh berkumpul dalam satu tempat musyawarah kumaha urang mah nya kieu wae. Musyawarah datang ke Nabi Adam terurus diri Nabi geus teu bisa. Nabi Adam coba datang ke Nabi Nuh sami jawabannya kaula itu repot. Boro-boro nulungan termikir ke diri bisa coba kalian Nabi Musa angkat tangan Nabi Musa coba datang ke Nabi Ibrahim angkat tangan Nabi Ibrahim coba datang ke Nabi Isa angkat tangan Nabi Isa coba datang ke baginda Muhammad SAW umat karena dia nyari oplek datang Rasulullah datang langsung sampai acan mentak di sini pertolongan bahasa ya ummati analaha geus cari kaulah ubahnya wadah langsung sujud di hadapan Allah sallallahu irfa rasaka ya Muhammad sallallahu angkat sujud anjeun Muhammad penta kuman hayana utawa ari dipasihan maka kanjeng Nabi Daud ana awwalus syafi taulah nu pertamanya faedan wal musyafa jeung pertama syafaat anu diakui ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalau bayar makan dengan keadaannya rek nulung kabatur tapi pertolongan henteu diakui akhirnya bisa dulu. Tapi Nabi Muhammad secara langsung menyafaatkan umatnya nuker pakai di arah mahsyar. Siapa yang disyafaat yang pertama? Orang-orang yang rajin membaca sholawat kepada Nabi, orang-orang yang rajin memuja dan memuji lewat berjanji, lewat debat, lewat Al-Quran, lewat surat dan sansaranya. Maka di malam ini orang sasarannya mengharapkan diri Gusti Allah lewat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu terakhir di nasi tuduror
di daerah Hadrat Maut aya wali Allah karena kota wali. Hadrat itu kota wali, ribuan wali kutub hadir di majelisnya pengarang Sidurur namanya Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Hadir, ada ulama wali hadir kan majelis kebetulan malam ini. Pas hadir di majelis itu, barisan pertama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lagi membuka Sidurur, satu persatu lagi membacanya. Langsung kata Rasul kepada wali ini, wahai wali, ini Sidurur adalah karanganku dan bacaanku yang disusun oleh cucuku Habib Ali. Barang siapa yang membacanya di majlis ini, wajib syafaat di akhirat nanti, wajib syafaat kami dauhan Kanjeng. Makanya di waktu ayeuna kaulah ngajak kasadayana sasarangan naoskeun Sidurur. Mudah-mudahan harapan urang sadaya kahiji menang barokah Allah, kaduana kenging syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penjelasan yang terakhir panghubungan ke umat Muhammad hadir duduk di majelis yang dibacakan Sidurur walaupun temaca, walaupun tengah mikir, berarti kinernya berarti gila. Cuman duduk di majlis yang dibacakan Sidurur, kata Imam Syafi'i, pahalanya sama dengan membaca sholawat 1000 kali kepada baginda Nabi. Apalagi yang membacanya, apalagi yang mengertikannya, menyurahkannya, atau yang memahaminya. Cuman duduk di majlis sambil tidur, di majlis yang dibacakan Sidurur, pahalanya sama dengan membaca sholawat 1000 kali kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari kita bersama-sama membaca marhaban Sidurur. Sasarannya di rumah sok ngangge hadroh habalah. Saya guru kaulah, saya jalma guru lamun teu boga guru nasihat marudu yang gitu ya. Jadi ulah pakai wah Kang Haji pakai hadroh kiai, Kang Haji boga guru. Jadi guru nan sembarangan. Kata guru kaulah, orang yang cuma duduk tidak baca dan tidak menabuh hadroh, ya, tidak menabuh hadroh, cuma duduk saja, pahalanya tadi sama dengan membaca sholawat 1000 kali. Apalagi yang nabuh hadrohnya, apalagi yang membacanya, mungkin tidak ada hitungan daripada itu. Makanya di dia udah sengaja berudah pembawa hadroh video mah abalurah bisi hariu. Padahal dengan kecintaan kepada Nabi, dikala sudah dibacakan Sidurur, yang mendengarkannya adalah Sidururnya, bukan hadrohnya. Yang masih mendengar hadrohnya karena memang belum menyimak isi daripada Sidururnya. Bukan dengan hadrohnya dia barulah. Jadi tentu tulisanan bacaan itulah perlu dikaji ya. Yuk bukan sasarannya mengajak. Alhamdulillah ada pimpinan kita di sini menambah wibawa ya kalau tadi. Jadi insya Allah doanya diijabah. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Li wa liwalidayya wa liashabil qurbil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat
الله عليه وسلم وبنية زيادة الإيمان والتقوى والمحبة والقرب إلى الله وإلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى أخلاقنا الصالحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي على هذه المياه والأمنية الصالحة لرضا الله تعالى وإلى حضرة النبي صلى الله رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى آله وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين.
عليه وسلم يا رب صل ربي صل على محمد أشرف بدر بمقام أشرار ربي صل على محمد أشرف بدر بمقام أشرار ربي صل على محمد أبرم دار يهدو من الحياة
التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نزلت القدرة البالغة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فالخلق البالغ التسرير في العالم المطلق الكبير الجمال المشهود بالعين وعن وزن الكمال المطلق والحسن التام والزين فتدعو ذلك الجمال الميمون بالأسباب الكريمة والفتون فما من سر دوما إلا وتمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا رجل حير الأفكار ظهوره وبان فتعلقت همة الراكب لهذه الأمور بأن يرقم في هذا الخرقات ما هو لديه من عجائب ذلك النور وإن كانت الأمثل لا تفي بعزم جمع أصحاب ذلك الموصوف أي من قلب السامعين بالخواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور وإلا فلا تعرف الأكلام عن شغل خير الأنام ولكن أنزلي لا تأويل ما عبد من سيسر المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفجر الذي عبد العالمين ولم يزريته في الأرض معشرة سلامة الأيام والشهور والسنين بهذه العبرة الكريمة ولكن التسوق إلى سماع عصافها العظيمة الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ويدخلان في شفاعة هذا النبي الشافي ويتنوعان بالعتاب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد آن للقدم أن يعوض ما حركته في الأنام إنك قد رفعه من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وسمعه الذي يزال السماء الناس لا تثبت ما بلغ الليل بشأن هذا الحزين الأخبار وآثر ليتشرف بكتابه القلم والقرطان وتتنزى بعديه الأسماء والأبصار بلغنا في الأحاديث المشهورة أن
فيضاد فضله وتنتشر فيها سوء الصبي ولا حول ولا
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وآله وسلم بالمآسي الأخلاق بمدد والكتاب بالبطران صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وهو إلى مكان الأخلاق سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام
الكذاب الكامل مصدر العمالة وحاول الزر وحاول الانتقام الشاملة الآب الأكشف المحمول والمخصص بالشرع الأخطار من كل موطن من مواطن كل ومذهب قاسم ذلك في عباده وصير شيء أهل وذات سيد الوالدين وصرف الأولين العبد المحبوب الخالص المخصوص بالبركة الخصائص وصل وسلم على أصحابه وأهل حضرة الكرام من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك إلى هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف العظيم أن تلاحظنا بحركاتنا وسكنتنا بعنايتك وتحفظنا بجميع أسوارنا وتنزل بجميع عادتك وحسن وقايتك ونولد الشرف الكل إليك إلى هذا الحكيم غاية أملنا وتتقبل منا وتخرجنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا يا رب حفظ هذا الحبيب من الحاضرين وبطريق اتباعه من السالكين ولحبيبك وحبه من المعلمين ولأهلك من الحافظين اللهم إنا لا نسمع برحمتك الخاصة حبيبنا وكنت الذي وسلمك ولا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وبجم الدين وتوجهنا به إليك وتوجهنا به إليك وتوجهنا به إليك أن تقبل المذنب منا أن تقبل المذنب منا أن تقبل المذنب منا والمسيء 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 والسائل والسائل والسائل
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Sadaqallahul azim. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أعظم مولد شفيعا له يوم Mangga karena panitia damel seluruh nu aya di kata Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Kemudian si narusuk tuh apa ya? Oh, Alhamdulillah. Ajib. Masih ajib oh. Ajib dinawunyan ayat. Sehingga kaulah tadi ngawitana mukadimah subhanallah. Kira-kira ibu-ibu, bapak-bapak masyarakat lingkungan Paligi upami kejadian seperti unggal wengi biasa terlaksana cocok ganda bu cocok ganda bapak-bapak cocok ganda dalam arti di diri ayat talibul ilmi ayat santrina mudah-mudahan terlaksana amin. Ngan hanjakal kaulan bisa ngaji jadi istin ngan doakannya mudah-mudahan ya majlis teh terus majlis anu barokah di barokahan ku Allah Subhanahu wa taala biasa nyebarkeun kabarokahan kangge lingkungan masyarakatna amin Allahumma. Biasa ngajakeun cahaya penerang keselamatan untuk umat manusia ku kegiatan-kegiatan anak amin Allahumma amin. Anu Gusti Puri hormat para tamu undangan Bapak Kepala Desa khusus guru udang sadaya pemirsa Yaudal Muharram Bapak Yai Ahmad Yai Haji
Kiai Ahmad Dahlan oke Tonal Muharram Bapak Kiai Haji Hidayatullah Alawi pengasuh Pondok Pesantren Hidayatul Tibian anu Gusti Puri di mulia mudah-mudahan sadayana ini kemuliaan ya Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin. Ibu-ibu bapak-bapak sadaya kaulah betul ya betul Kang Haji dina waktu ayeuna beliau yang telah menanamkan semangat ruh jihad dina diri abdi dina manah abdi sehingga nalika aya rencana nambihan tempat kangge kegiatan ibadah kaulah sorangan nyuwunkeun dukungan nyuwunkeun doana alhamdulillah nepi ka dinten ayeuna nepi ka wengi ayeuna anjeunna terus dan terus mendukung dan mendoakan keberlangsungan kegiatan anu berjalan di majelis ini. Bahkan ibu bapak henteu saeutik harta anjeunna anu dipelak dipasang dina majelis ieu. Mudah-mudahan doakeun urang sadaya perjuangan anjeunna ngadukung ngadoakeun kangge perjalanan abdi sareng sareng ustaz di dieu para kiai di lingkungan di dieu ngahirupkeun kegiatan-kegiatan agama ngajantenkeun amal jihad kangge anjeunna anu mudah-mudahan ku amal jihad anjeunna ieu terus biasa ngajantenkeun lantaran kasalamatan sareng kasalamatan rahmat sareng rahmati Allah kabarokahan sareng kabarokahan ti Allah dilungsurkeun kangge anjeunna sakulawargi amin Allahumma amin. Mulia jeung kamuliaan ti Allah mugi dipasihkeun dunia rawuh akhiratna amin Allahumma amin. Ibu bapak sadaya anu puting-puting dihormat salajengna hatur nuhun sadayana jamaah sholawatan ibu-ibu jamiah marhaba anu serta mindahkeun kegiatanana dina majlis ieu di mushola ieu. Oke para santri, ibu-ibu, bapak-bapak di paling kidul sok sanajan dirimis tengah halangan lengkah niat takzim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat marhabatin tujuan anu parangan tadi parantos dijelaskeun padilahna di majlis anu mudah-mudahan dibarokahan ku Allah subhanahu wa ta'ala amin amin ya rabbal alamin. Ngan sabadana ibu ya ibu-ibu bapak-bapak panitia ya kelompok ini mohon jadi insyaallah ayah sabeting penyampaian oleh-oleh di santri anu kalesan ayah di bumi ayah di lembur. Biasanya lamun bapak-bapak merantau milari artos anu diarep-arep oleh-olehna naon? Duit. Benar gitunya Bu? Santri anu berusaha merantau usaha milari ilmu berhasil diarep-arep oleh-olehna ilmu. Insyaallah mungkin aya oleh-oleh di santri anu nuju milari ilmu harusan aya di lembur. Salajengna ka ibu-ibu bapak-bapak kelompok sabadana remse atanapi terwujud ieu majlis sok sanajan mungil sehingga sesek nakiwarina asal gak nemen biasa nama ngangar ayeuna jadi rutok
usaha anu nyalikan jeung majlis. Mudah-mudahan berkah jeung diberkahan, amin ya rabbal alamin. Dina hate kaula aya rasa bunga, Ibu, aya rasa khawatir, aya rasa susah, terus perasaan eta aya dina hate kaula. Pertama ngarasa bunga, alhamdulillah Allah parantos nyiptakeun, ngawujudkeun, ngabuktikeun hiji tempat kangge urang sadaya nampih amal kahadean lewat kegiatan-kegiatan nu aya di majlis ieu. Kadua kaula khawatir sangeuna dipercaya ku masyarakat lewat di majlis ieu, dipercaya hakikatna ku Allah Subhanahu wa taala di pasieun tempat ieu. Ngan kaula teu bisa ngeusi kegiatan-kegiatan anu hade, anu mantap fi manfaateun, fi maslahateun kangge umat. Jadi pikiran di kaula khawatir teu bisa ngeusi ieu majlis kalayan kegiatan-kegiatan anu sae, kegiatan-kegiatan anu fi manfaateun, fi maslahateun kangge umat. Katilu rasa susah kaula jadi pikiran dunia akhirat. Ibu masyarakat ini fisik sangatlah kaula dibasian kepercayaan Allah Subhanahu wa taala ngilu-ngilu syiar agama di masyarakat ini lewat kegiatan di majlis ieu. Bisi teu katarima sehingga sukan mungkin ayat tuntutan di kita kabeh ka kaula. Contohnya seperti ini, suka dipayungi pengadilan Allah bisa terjadi kejadian seperti ini. Bayangan kamu, sok ijain, Mang Ebul, kita di dunia bahula pernah nyarita ke kami sahaja mana antilu, nendem hartana, nendem tanagana, nendem pikirana, dina pembangunan majlis anu kali menarik dimanfaatkan kangge kegiatan, maka ganjaran-ganjaran jeung ganjaran bakal terus motor ka kami selagi eta majlis, eta tempat dipakai ibadah ke Allah Subhanahu. Lantaran kita mangepul teu bisa ngeusi kegiatan dina majlis anu parantos dibangun ku kita sehingga eureun ganjaran anu bocor ka kaula. Kula lawuran kita Gusti kaula minta diganti rugi nyuhkeun ka Allah, minta ganti rugi ka mangepul. So kaula sih boga naeun diwali dan misalnya ndak arqos keur ngagantian arqos anu kita diteudeun ka majlis. Allah nuntut ka kaula bakal nyandak kahadean amal kahadean kaula keur ijaen anu karugian lantaran majlis ieu henteu dipake kegiatan kahadean karugian kakurangan ganjaran anu motor ka maneh. Amal kakurangan manehna bakal dipasihkeun ka kaula. Susah tanda kaula. Bakal susah. Eta nu jadi bayangan. Pun kitu di paling kidul guru urang Kang Haji ngagaduhan tempat nu sakitu legana, nu sakitu agrongna. Tetap anjeunna butuh bantuan jeung pertolongan ti kita kabeh. Naon urang ngomongana kunaon? Hayu bareng-bareng berebek urang kabeh nuturkeun kegiatan anjeunna di tempat di majlis paling tidur. Semakin banyak jamaah anu ngiringan kegiatan kasaean, kegiatan ibadah di majlis anjeunna, semakin
nambah kasayan kangge urang sadaya, nambah kasayan kangge anu dititipan ku Allah Subhanahu wa taala, meringankan beban tanggung jawab di payunan pengadilan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan malum anjing, malum rebo, insyaallah badai diayakeun kegiatan diriuna gebiar maulid penutupan bulan maulud, tapi pada diakhirkan lantaran ngalahan ke Adina. Biasa kakak masuk ngalahan ke Adina. Adina segala hayang di dia, hayang di malam dia, waktu nak dia, kakak nangis ngalahan saya. Malam Selasa mungkin ada acara, akhirnya di malam Rebo ngalahan kakak mas biasanya sok ngalah ke adik. Alhamdulillah ngalahan anjena dina ngatur waktu, mudah-mudahan dan teramal kasayan kangge anjena sakulawati itu. Amin Allahumma amin. Salahna mungkin kaulah ngomong dulu ka ibu-ibu bapak-bapak sadaya. Ieu majlis berdiri anu tujuan diruge kaulah erek urusanan jamaah bolos nyen kegiatan atuh biasa dianggil sholat berjamaah. Mangga kangge ibu-ibu anu henteu geus katalian deui ku anak, henteu kagoda deui kahalangan deui ku turunan ku itu mah urusan indung bapana nya, lain urusan ini lain. Mangga anu geus anu sepuh mangga, anu masih pertengahan mangga. Yang penting anu henteu kahalangan ku anak lah, henteu kahalangan ku ngurusan anak. Mangga kesian ieu majlis kalayan sholat berjamaah kabarna. Siap ya Bu? Ya, tolong kamu siapa? Ibu siap Bu? Siap. Pansok aya nu ngabibira mangikul. Ibu-ibu mah leuwih utama sholawatna sholat majlimah daripada di mushola, daripada di masjid. Oke, diterima itu keterangan pokoknya. Hukum pokok lebih utama di rumah dengan ketentuan sholatna di imah berjamaah. Aina ibu-ibu nu di imah sholatna sakumaha? Sorangan. Setelah sholat di rumah berjamaah, wiridna secara sempurna. Salam. Astagfirullahaladzim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu lain biasana. Lamun sholat berjamaah di majlis, lamun sholatnya di majlis berarti berjamaah 27 lipat pahala dibanding siji di imah. Loba mana? Gede mana? Nah, lamun di imah sosoranganan henteu wiridan secara sempurna. Sholat berjamaah di majlis urang wiridan secara sempurna, nepikeun ka doa babarengan berjamaah, nambah kahadean tante, nambah kahadean. Lamun sholat di imah henteu boga ganjaran, nilai ganjaran tina lengkah jeung lengkah anu dipake mangkat kana tempat sholat berjamaah. Lamun ka majlis berjamaah tina lengkah jeung lengkah jadi nilai ganjar nambah tante, nambah. Lamun di imah sholatna sosoranganna henteu bisa ngabungankeun mere hade ka jalma-jalma nu geus ngawakafkeun ieu tempat,
kajalma jamaah besodako jariah karena dia tempat lamun sholat di masjid ngabungahkeun mere hade mere ganjaran kajalma anu ngawakafkeun ieu tempat kajalma anu parantos sedekah jariah baik tenagana pikiranana hartana kabagian ganjaran dina sholat jamaah ibu-ibu di majlis ieu nambah hade tante mere hade kabatur bakal jadi ganjaran so undang banding 1:100 di imah mangan hiji video 100 bahkan wallahu yudha'ifu liman yasha Allah bakal ngalipat gandakeun sak kehendakna sak kersana Allah subhanahu wa ta'ala. Ibu-ibu bapak-bapak kita kabeh taklidna ka Imam Syafi'i Imam Syafi'i lamun urang taklid ka Imam Syafi'i mestina prinsip Imam Syafi'i kudu dituturkeun ku urang. Prinsip Imam Syafi'i di mana menambah kebaikan, menambah pahala, laksanakan. Contoh dalam bismillah di antara sholat membaca Fatihah ada bismillah. Pada awalnya bismillah itu bukan untuk Fatihah, untuk seluruh surat dalam Al-Quran kecuali surat Al-Baqarah. Jadi baca bismillah, dengan membaca bismillah bisa menambah kebaikan, menambah pahala. Tidak membaca bismillah tidak mendapat. Karena di situ menambah kebaikan, menambah pahala, maka Imam Syafi'i baca bismillah dalam Fatihah. Contoh dalam kunut, tidak kunut mengurangi pahala, dengan membaca kunut menambah pahala, maka Imam Syafi'i kunut aja. Karena memang dari awal sholat subuh itu diturunkan tidak ada kunutnya. Jadi kayak kunut setelah kejadian tragedi 70 orang ahli Quran dibantai oleh orang kafir, kemudian Kanjeng Rasul membaca kunut dalam sholat subuh dengan nama kunut nazil selama, kalau tidak salah, lamun tidak salah telepar tabrakan 40 dinten. Setelah 40 dinten kunutna. Kemudian Ibnu Umar sanggeusna Kanjeng Rasul sengaja sholat subuh di payun Kanjeng Rasul bari kenyataan Kanjeng Rasul henteu ngalar, sehingga Imam Syafi'i berprinsip kalau tidak kunut mengurangi pahala, dengan membaca kunut menambah pahala. Akhirnya kunut berlanjut sampai sekarang. Ibu-ibu, bapak-bapak, lamun sholat di imam mengurangi pahala, lamun sholat di berjamaah di majlis menambah pahala, ya sudah di majlis lah. Oh ibu-ibu, nah dengan ketentuan tidak menimbulkan fitnah. Air artinya untuk merek goreng kabatur. Asal itu mungkin mang imam erek sholat terus pasimpang jengku imol kemana erek jamaah ilok niat mang imam erek jamaah engkol ayamnya lembu imol erek tiang jamaahna dah supaya ajalah jengku imol. Na'udzubillah, insya Allah mual terjadi seperti itu. Insya Allah mual nimbulkeun fitnah. Geus terlatih KBG. Yang kedua, ketentuannya mendapat izin dari suami. Minta izin ke lagi oleh jamaah. Bawa tuh monggo. Ayo titik mau ke bawah. Tapi tak terbayang kita cari guna. Ya, guna. Gitunya, mangga ibu-ibu ulang aja ya majlis usian kalau yang sholat jamaah ulah ini baik di 2 tilu anu masih jarak jari kajeun selagi
Jadi insya Allah lah, insya Allah mual erek menimbulkan kagorengan kabatur ka bapak-bapak anu jamaah di payun kaduana izin heula ka bapak-bapakna hayang jamaah di majlis supaya nambah kahadean katanya sehingga nalika ieu terus rame kaula bakal rada ringan tanggung jawabna di payun Allah sebab secara hakikat kaula dikir diberi tanggung jawab di titipan majlis supaya dimanfaatkan. Oh diajar bae ku hayam pakai ulin hayam kajun pakai ngendong hayam kajun kalau nanti tuntutan ka kaula di akhirat baik dari Allah baik dari orang-orang yang sudah wakaf yang sudah sedekah jariyah bakal nuntut ka kaula sebab dipercayana ayeuna ka kaula. Mangga ibu-ibu bapak-bapak sabe kakidul jadi dirame-rame lain maya dilari kebaikan dan kebaikan kurang ngidul berebek malam berbo ulah malam berbo dari kubur ayam mingguan di situ ayam bulanan di situ hayu barangkan itu lama itu udah jauh sok tapi kurang takwil ke Imam Syafi'i yang kita cari berangkat ke sana kebaik semakin banyak langkah semakin nambah kebaikan kerjakan mengurangi kebaikan tinggalkan lama kemangkat goreng itu nambah kahade berarti mangkat supaya nambah kahade kadiu saya tanpa ngajak kaula terus hampura ibu-ibu bapak-bapak jamaah selawatan jamaah marhabanan kaula dipending dulu lain diperek kegiatan ibadah kurang kegiatan kasayan kurang untuk sementara malam ini dipindahkan di majlis selawatan di majlis lewat bacaan simtudul marhabanannya berjanji dipindahkan tamat majlis kalau Senin malam Seninnya ibu-ibu muslimat marhaba keliling di dia terbaik alhamdulillah narima sadayana mudah-mudahan pun narimana ieu leres-leres ngajantenkeun amal kahadean kangge sakabehna amin Allahumma amin eta sakitu terus hampura nya picin tiasa ngahormat yang penghormatan anu sae-saena ngan kemampuan video seperti itu hampura disadayana ngan ngiring ngadoakeun tiasa ngadoakeun mudah-mudahan Allah anu bakal masihan balasan ka urang sadaya kasaean kabarokahan dunia akhirat amin Allahumma lain majlis dia bae nu kudu dirame-rame lain dikidul bae rame-rame mangga sakabeh lingkungan urang nu aya tempat sehingga nalika diayakeun kegiatan-kegiatan kasaean dikir bersama ulah api lain babarengan urang berubah gerebek kaditu kadieu tujuanana ngahirup-hirup agama Allah Subhanahu wa ta'ala diri tina gogoda jeung gogoda setan anu mantap nyilakakeun ka urang lamun begitu aya bahasa Makkatul Mukarramah karena di Makkah terdapat kiblatnya orang-orang muslim bah di Makkah dilahirkan seorang nabi akhir zaman Sayyidul Mursalin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumpat kemudian itu ayat bahasa Madinatul Munawwarah karena di negara Madinah mulai terpancar sinar cahaya keislaman anu sehingga sampai kiwari anjoga Banjarsari. Mudah-mudahan kuloba zikir jeung zikir di Banjarsari di tiap-tiap majlis pondok pesantren musola mudah-mudahan Banjarsari al-mubarakah amin Allahumma Banjarsari al-mubarakah amin Banjarsari al-mubarakah amin amin sakitu penyampaian
man haula ya inti nama kaula teh sambutan sahibul wilayah ya angguratnya lidah muanahna penghormatan akhiran berhatur nuhun ibu-ibu jamaah dulu beruntung jadi atau itu bisa video waduh bisa tuh tadi tuh beruntung deh nang lain mayarnya nambah kehadiran urang kanjang sarangan anyar ngagerebek ngiring maukeun marhabatin tuzuro di situ zikir bersama di situ ngaji bersama di paling kidul lain ulah niat mayar ulah niat mayar niat ibadah we niat ibadah marame-rame syiar agama Gusti wa may yu'azzim syairallah fa innaha min taqwal qulub sajal ma'an niat ngagungkeun syiar agama Allah bakal disampurnakeun nilai katakwaanana dina hati urang sadaya amin Allahumma amin salajengna kangge anu masihan oleh-oleh si santri anu nuju milari ilmu panersa saderek Muhammad Faqih waqtna disanggakeun sallu ala nabi Muhammad Sallu ala Nabi Muhammad. sallu alaihi